فيتفضل مشكورا. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Merupakan pujian yang paling pantas kaucap dina lisan ngawujudin amal perbuatan urang sadaya. Segala puji muga-mugaan Allah anu ngawasa segala kejadian, menetapkeun segala takdir, tur nu ngatur segala urusan kalayan qudratul iradahna ulah biasa ilmu di papan. Kita ngomong bahasa Sunda, bahasa Indonesia Bu. Indonesia. So daripada kayak Sunda asa di Garut Pak. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, sahabat-sahabat yang Allah muliakan, pada hari ini kalau menurut perhitungan Masehi pergantian tahun itu akan terjadi jam 12 malam. Jadi orang ninggalkan 2020 lebat 2020 hiji. Tadi geus aya ledakan dini. Pating beleduk gitu, acan cantrit gitu Bu. Di kompleks saya saja ayeuna tos ngadamel tenda supaya barudak tong keluar dipasangan tenda jeung nyiapkeun jagong. Teh nya lamun kubuy jadi bid'ah meureunna. Kudu ku jagong wae. Jadi orang-orang teh sakitu ge dicarek ayeuna teh entong tahun baruan keluar, tapi tadi jalan ka dieu we Bu barudak geus rame. Saya lewat di Cukang saja tadi sampai berapa motor Bu, sigan rek tarurin buka kamar. Cuma masalahnya Bu ieu teh naon apa pentingannya? Nepi ka disurakan Bu pindah tahun panayanya tahun kamari 2020 orang sampai menghitung mundur detik-detik meninggalkan 2019 menuju 2020 tulus sarurak kabeh nanaonan ya tewon gitu kikituhan segala bade naon ieu teh. Kenapa Bu? Perpindahan tahun bagi kita khususnya orang beriman bukan disikapi ku kitu Bu, tambah tahun sebetulnya bagi kita itu perenungan. Kenapa? Ketika tahun bertambah dan kita masih hidup, berarti jatah yuswa teh ngurangan. Leres Bu? Iya, mun ibu yuswa teh 52 berarti ayeuna 50 hiji berarti sakedeung deui. Da maot mah teu ningali kolot Bu. Cing ai maot kudu kolot heula teu Bu? Makanya saya ketika kemarin bulan yang lalu lah, sahabat saya dia yang mengajar saya nyupir, karena saya tuh orangnya tak penakut. Jadi mentak ieu ka ibu-ibu, ka bapak-bapak, ka budak teh ulah dididik sieun. Saya bisa pakai sepeda kelas 6 SD. Kelas genep karek bisa karena sepeda. Da bola di sieun-sieun dihoyak, kade si ulah ka jalan. Kade tak bapak gini katabrak pejet, jadi kabeh teh pejet sieun. Jadi eueuh kawani bisa pakai motor itu, motor geus aya 3 bulan nganggur Bu. Geus boga budak hiji nembe wani kana motor. Eta ge ti kusruh heula. Pan ngerakeun katanya. Kenapa? Bayarannya takut. Karena mobil 2 tahun nganggur, baru tahun kedua akhir ngawanikeun. Nah, beliau yang mengajar kemarin meninggal hari Sabtu masuk ke RSHS itu jam 2 kalau tidak salah. Maghrib sudah meninggal dan diurus sesuai dengan prokes ayeuna. Ya, wallahu alam Pak, ada imam goib di ponisna Covid. Akhirnya Pak DKM karena putra Pak DKM
seluruhnya di karantina, di isolasi mandiri, tapi alhamdulillah negatif dengan aku. Nah, ini Bapak Ibu sekalian, usianya terjauh jeung seumpeureun. Matak sok rada ngagebek komo kamarin Ashraf Sinclair, teu ka beceran terus move on atau tak acan tak apalah begitu. Rada rame kamari teh. Terus move on atau tak acan. Eta mah sayusuaan jeung simkuring pisan. Tinggal kasep istrina geulis, ngajaga kesehatan, tukang olahraga, terkenal, duitna loba. Kira-kira maot tepan rada jauh berhenti nu kitu mah nya bunyi. Geuning Bu, maot we. Sakit dulu tidak Bu? Henteu. Hanung Bramantyo masih ngobrol ongi-ongi teh. Janjian pagi mau meeting Bu. Ternyata pagi beliau sudah tidak ada. Usianya sama. Mantap karena gebek abdi ninggalin maot ngora mah itu teman maot aki-aki kolot ada wajar we. Nah, geus kolot gitunya. Tapi ketika nu maot ciga kieu mah ngagebek Bu. Aduh, sih. Kenapa? Ternyata mati itu tidak pernah melihat usia. Tapi mati itu sudah waktunya. Kalau buat enak si copit Bu, pinus koronce ayeuna Bu. Covid 2020 yang terbaru aya Bu, kan sudah mutasi enak teh. Terus we update. Siga virus ka update dulu kan. Virus tahun 87 beda jeung virus ayeuna na komputer. Ayeuna ka update terus virus. Makanya makin horor, makin takut. Ayo ningali TV mah. Pomojo ieu ustad ieu keuna ustad ieu keuna paling sarua ustad, sarua orang kebog seutik. Tapi kembali tadi ngobrol Gunung Catung jeung Pang DKM, da Allah sudah menentukan usaha nu beunang. Kajeun prokes jaga jarak, kalau Allah sudah tentukan kena. Da nu ge masyarakat caritakeun aya nu beunang. Soalnya naon Bu? Saat aya Covid geus jaga jarak. Jeung nu ge mah geus jaga jarak arbung. Sugan tukang pulung benang maranawan ku Covid yang tidak higienis. Dan eureun Bu tukang pulung sampah teh Bu. Henteu. Tuh Bu matak jigana Bu mun hayang terkena Covid garelo geura moal. Garelo moal beunang jigana. Dan nu beunang teh kadang nu ararapik. Nu beunang teh naon Bu? Nu ararapik. Itu ujian. Makanya tadi Bu, da hari maut mah lain ku Covid geus waktuna. Andai kita semua adalah orang yang dipilih oleh Allah, salamet beres nih. Nepi kasih Covid beres. Maut mau urang. Mau. Teu corona ku korola bae. Gitu. Ya bisa jadi Bu. Da mati itu nggak mesti harus dengan Covid. Apakah seluruh yang mati 2020 karena Covid Bu? Lain, karena dicabut nyawa. Dan Allah memilih orang yang dicabut nyawa itu lain nomor urut. Namun nomor urut Bu kudu nu kolot teh abdi rada regreg pada kae heula ti payun nyantai abdi teh. Da jigana kolot eta. Pada kae heula ti payun panginten, tapi maot mah teu urutna Bu nupang kolotna lan. Aya aki-aki kolot incuna maot. Ngajajak ka kuburan teh geus bongkok teh pancek simkuring Gusti malaikat mah cik eta atuh dicabut teh. Da ieu mah jabatan kawin. Can ngalaman Bu keur ngumpul-ngumpul, saudara saya sedang mengumpul-ngumpul buat pernikahan. Diajarkeun Bu mendingan sok tatanggeyan teh nya simut naon jajarkeun ket kantun mungkusan teu janten nikah. Nah, ari akina nu geus bongkok kolot Bu 80 tahun langkung hirup keneh. Kalau boleh pesen Gusti nu ieu atuh dicabut teh heula si Abah gitu udah geus bosen hirupna ge. Nah makanya Bu 2020 masuk 2021 teh bukan disikapi dengan semacam itu bahwa orang Bu diuji dengan seperti ini karena tidak termasuk orang yang bersyukur kaum. Tiap pergantian tahun kita sikapi ku sifat anu kufur. Dibere waktu, diberi kesehatan, masjid lega, ada
Ramadan tidak pernah libur, tapi suku teh berat rek ka masjid. Buktina naon geus keprok tah menyambut 2020 pan sarare Bu. Subuh kaberangan. Berarti orang semacam ini kufur nikmat. Tutup we masjid nak meni habitanya hayang ka masjid ngan ku RW ditutup. Alasannya ku RW ditutup jadi mah abi can teh ka masjid ari kamari keur buka henteu. Makanya mudah-mudahan kumpulnya kita di tempat ini wujud rasa syukur kita kepada Allah. 2020 akhir ini Allah masih beri kesempatan kita hidup. Makanya resolusi 2002 hiji adalah kita mudah-mudahan menjadi orang yang lebih baik. Karena saya tidak membedakan mana Masehi, mana Hijriah hitungan waktu. Sok tinggali anu idealis wae. Karena Hijriahnya nyusun jadwal Jumat memakai mana Pak? Ya pada kem jadwal Jumat ngomong Hijriah ngomong Masehi. Masehi. Tanya ibu lahir tahun sabaraha? Nganggo Hijriah nganggo Masehi? Masehi. Yuswa ucil sabaraha? Pasti naon make Masehi. Nikah? Kemarin tahun sabaraha? Abdi mah 2002 hiji jarang. Abdi insyaallah nikah tahun hiji opat-opat tilu. Jarangnya. Nya tahun hiji opat-opat itu jarangnya. Jarang rata-rata anger we. Naon? Masehi. Maka dari sisi perhitungan waktu saya nggak membedakan minimal kanggo naon Bu peringatan. Allah masih beri kesempatan. Ketika Allah beri kesempatan Bu 2002 hiji Allah masih memberi kesempatan kita hidup. Apa yang kita lakukan Bu? Kalau kelak Allah menjemput geus boga naon? Da maot mah teu kudu kolot. Nah baik eta mah mukadimah we Bu, alhamdulillah datos setengah 10 kira. Kira-kira sabar awal lah sama ibu. Terkait dengan tema tadi sudah dibacakan ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang iman itu ikhwah. Aneh Bu, bahasanya tidak ikhwan. Akhun jamaknya itu ikhwatun, ada ikhwanun. Beda jeung kalau ukhtun itu zamanna naon Bu? Akhwat, orang sok salah maca. Ikhwan akhwat sekalian, lepat eta. Saya koreksi, bukan ikhwan akhwat. Ikhwan akhwat, ngan teu ngeunaheun. Nya, ada orang udah keren kan, siga make umi jeung ubi, ya. Ustaz teu make umi abi angka. Apa Islami? Kata saya nggak Islami. Umi abi bukan Islami, Arabi. Nah, lamun panggilan kenapa Ustaz meninggal teh majeng apa? Nah, teh Islami mun majeng apa? Intinya ngahormat, ngamuliakeun, rek make emak apa. Maka terus bunda panda misalkan. Ai bunda aya ayah bunda, papa mama, terserah. Nu penting ngahormat. Kan ulah si manehna we kayak bapak sorangan. Karena kadang ari abi artinya naon Bu? Bapak saya. Tuh ke abi kan dibalik deh. Tema bapak manehan lain bapak urang tak gitu. Jadi salah nempatkeun. Sok lamun make anak antum sudah Islami. Bedakan Islami Arabi. Ngan eta teh tong dicarek lumayan sakitu ge. Atuh bisa bahasa Arab teh anak jeung antum lumayan. Saprak hijrah bahasa jadi robak akhi ukhti anak antum padahal biasanya lu gue itu naon tong dicarek hanya diluruskan anak antum nggak jadi langsung Islami nggak juga dalam Nabi Muhammad lahirnya di Sunda mah salira gitu panginten Bu nya anjeun meureun gitu pada di Arab anak antum da orang Yahudi gak anak antum sarua di Arab. Jadi ulah nepi ka asa Islami teh asal menyebut ka batur kamu teh engko hijrah tapi bahasa maneh kamu aku cik atuh robah jadi akhi ukhti anak antum tong dicari teh bae. Nah, Bapak Ibu sekalian, ikhwan itu jamak akhun. Tapi kalau ada keterkaitan nasab biasanya menggunakan ikhwatun. Nah, nggunakeun ikhwatun kita nak kaitan nasab. Di dia innamal mu'minuna nah teu ikhwanun dan ikhwatun. Artina Bu,
duduluran antara jalma nu iman mah kudu saperti duduluran jalmi anu kandung gitu ikhwat. Nah, sebelum masuk pada ayat, saya sampaikan satu hadis. Ini diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah. Jadi ketika Rasulullah SAW hijrah ke Madinah, ada seorang pendeta Yahudi namanya Abdullah bin Salam. Dia biasa ngajar di sinagog. Sinagog kurang mah eta aya Bu. Sinagog tempat sineten. Ya sinagog itu mah itu orang mah tempat nagog. Sampai sebut sinagog kan penghinaan ke orang Yahudi ya. Nah, aya di kampung mah lain sinagog bukan Bu wartel. Warung tenggelam. Karena ayah Bu di kampung mah mau disebutkan daerah Kuningan, Banjaran, ya ayah. Kalau kan orang Kuningan di mah Banjaran, ayah. Garut jarang ayah Garut. Ayah balong, terus ke tengah teh cukang Garut. Ayah kotak Bu ditutupan ku karung. Teh eta teh wartel, warung tenggelam. Toilet dari kita untuk kita oleh kita. Nah, pandianap teh lauk Bu. Jadi anu nyak teh gerak ke anak tuh kudu santok lauk. Laukna dituang ku saha? Urang, mata eta teh naon? Ciri jalma nu medit. Naon jalma nu medit teh apa yang dibuang kudu macarana supaya bisa dikonsumsi lagi. Nah, eta teh naon? WC dari kita untuk kita oleh kita muter we kitu. Mata lamun buset tinu kitu kade disangka endog padahal lain. Nah, beda pilih. Nah, dia Abdullah bin Salam ini asalnya pengajar. Ketika mendengar Rasulullah Muhammad SAW berhijrah dari Mekah ke Madinah, karena para sahabat sebelumnya sudah ada yang ke Madinah. Nah, Rasul menjadi orang yang mungkin di sesi akhir beliau hijrah disertai dengan Abu Bakar. Nusok orang diperingati hijrahnya bulan naon Bu? Muharram. Padahal Muharram sanes hijrah Nabi sok bukan kira sejarah. Hijrah Nabi itu tidak terjadi pada bulan Muharram hijrahnya. Nabinya, kalau Nabi itu sampai di Mekah, di Madinah itu bulan Rabiul Awal. Lalu hijrahnya Nabi mah Rabiul Awal. Termasuk syariat Jumatan pertama itu ketika beliau hijrah ke Madinah. Itu pada bulan Rabiul Awal. Jadi sampai di Madinah disambut. Kenapa? Karena orang-orang siga kamarilah Habib datang ke dia. Oh, orang tuh menyambut seperti itu lalu Rasulullah. Dan Habib turunan Rasulullah. Ini Rasulullah Muhammad SAW nu di anti-anti di kamari. Aya anu orang tuh apal nama teu apal wajah siga kumaha. Ayeuna mah Bu budak teh apa? Pak Jokowi bare ayeuna mah Bu naon? Da ayeuna TV. Dulu Bu termasuk ya penceramah rata-rata apal sora teu apal wajah. Apal sora teu apal wajah. Dulu mendengar ieu ceramah saha. Suaranya teh bagus, khas. Di radio Rase kalau dulu tiap hari Kamis. Saya dengar. Penasaran Bu wajahnya jika kumaha datang abdi ka Darut Tauhid ternyata nggak sesuai dengan ekspektasi. Sorana agem ternyata orangnya leutik. Agin nyari Saya dengar Bu di radio Rase dulu hanya hari Kamis saja. Malam Jumatnya disiarkan radio Antasalam. Kita hanya mendengar tapi tak apal wajah. Dulu mendengar radio OS terkenal Ustaz Aam. Siga kumaha diudag Bu tahun 96 97 itu nyari kajian Ustaz Aam di mana ketemu di KPAD jamaahnya nya 20 orang lah keseueur harita mah keur ngorakene beliau. Nah, datang oh iya wajahna. Tapi masuk eta kan radio teh dalam mukun Kiai Haji A.F. Ghazali terkenal. Wajahna siga kumaha ngadanguna kaset teh unggul. Menengali coverna oh kieu ondang beda dengan dina coverna. Kantos yang beri mulem Kiai Haji A.F. Ghazali almarhum datang dulu seperti itu.
Ayeuna makan tekudu pun na YouTube geus aya jeung wajahna kan. Abdi ge aya pun na YouTube mah. Promokeun ti ayeuna. Nah, tingali aya Bu wajahna gampang. Dulu mendengar suara kadang ada yang sesuai dengan ekspektasi antara suara jeung wajah teh cocok. Aya nu teu gitu. Ada Bu, dulu saya mendengar radio Garuda Ustaz teh galak, Ustaz Ki Haji Dedi Rahman. Ningali asli eta mah antara suara jeung dedegan sami. Nah, orang tuh hanya mendengar nama Nabi Muhammad. Wajahna siga kumaha, termasuk orang Yahudi ini. Siga kumahanya wajah Rasul teh. Hanya ngadangu nami populer karena di kitab-kitab mereka sudah ada, Bu. Lahir nanti seorang nabi terakhir namanya Muhammad. Geus apal lah, Bu. Mereka tahu, lebih tahu daripada kepada anak-anak mereka sendiri. Bahkan orang Madinah teh, Bu, gampang lebet Islam hasil dari orang Yahudi yang mempopulerkan nama Muhammad saat itu. Nah, maka ketika Nabi Muhammad SAW datang ke Madinah, beliau termasuk orang yang menyambut penasaran jika kumaha wajah. Maka kata beliau Abdullah bin Salam, aku melihat seorang laki-laki nu geus eueuh beungeut